Rumah tangga itu ada perjanjian kita dengan Allah. Maka harus pahami itu. Ketika teteh amek ka suami, yakinlah itu amek ka Allah kade. Akang ketika amek ka istri, itu sejatinya ngamek ka Allah karena sudah berjanji mitsaqan ghalidha. Yang ketiga, karena keharmonisan suami istri, keharmonisan pasangan menentukan kualitas anak di kemudian hari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, abi bade ngawitan ti urgensi atanapi pentingna belajar tentang keluarga, pentingna belajar tentang pendidikan keluarga. Hiji ibu bapak pariogi kauninga, kenapa kita mesti belajar tentang pendidikan keluarga? Satu, bahwa tingkat perceraian di Indonesia itu per jam rata-rata 60 pasangan. Penelitian itu 60 pasangan per jam terjadi perceraian di Indonesia. Berarti sahabat teteh tadi calik aya nu cerai hiji tah. Haji. Sahabat bersin anu aya nu cerai saurang. 60 pasangan itu bercerai di Indonesia dalam waktu 1 jam. Ini menandakan bahwa kebanyakan pasangan menikah tanpa tahu ilmu tentang keluarga. Yang kedua, ini menandakan bahwa ketika seseorang menikah, bayangan di otaknya fantasi. Fantasi bahwa nikah teh bakal di naon? Nah, bahagia tehnya, bakal naon deui? Bakal aya nu nyuguhan, bakal aya anu ngaladangan dan sebagainya. Ternyata pernikahan tidak seindah itu. Apalagi perempuan. Ya, apalagi perempuan ngahiji sang mertua kan rudat nya. Rudat asli. Pami teteh nikah sareng naon yatim piatu, insyaallah moal gaduh mertuanya moal rudet eta mah. Jadi bagi para gadis lamun hoyong nikah teangan mung boga mitoha mah teangan yatim piatu gitu ya. Lamun teteh cenah kahayang mah cenah kieu teh anu nyarios ka abdi Kang cenah abi mah hoyong nikah teh nu kahiji hayang nu beunghar, nu pintar, nu soleh, nu loba duit, anu bisa ngatur keluarga, anu bisa jadi imam di rumah tangga, anu bisa ngasuh budak, anu bisa ngajarkeun agama, anu bisa manage keuangan, anu yatim piatu. Kabeh aya syaratna teh. Pertanyaanana, ari teteh milarian suami, milarian nabi. Kan moal aya jalan juga gitunya. Pasti aya bolong, pasti aya hal-hal anu mesti disatukan. Maka satu, belajar tentang rumah tangga ketika kita meyakini bahwa 60 pasangan papisah. Akibat dari apa perceraian itu? Satu, tidak memaknai apa itu makna pernikahan. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pernikahan sebagai mitsaqan ghalidha. Sebagai mitsaqan ghalidha. Mitsaqan ghalidha itu artinya perjanjian yang berat. Perjanjian yang berat. Satu-satunya akad manusia yang mampu merubah hukum Allah adalah pernikahan. Satu-satunya akad yang bisa merubah hukum Allah adalah pernikahan. Bu punten, lamun jual beli cek Allah haram punya. Sampai kapanpun haram. Jual beli mohon maaf barang haram seperti alkohol dan sebagainya. Itu haram. Tapi wanita yang tadinya haram bagi seorang laki-laki bisa halal akibat akad manusia. Maka Allah menyebutkan sebagai mitsaqan ghalidha, sebagai perjanjian yang berat, karena perjanjian itu yang mampu merubah hukum Allah. Maka hati-hati dalam pernikahan ketika
pernikahan itu tidak memahami bahwa ini adalah perjanjian yang sangat berat antara aku dengan Allah. Nah, maka entong aya kalimat siga kieu bagi laki-laki, aku ingin menghalalkanmu. Cenah aya kitu nya, sok aya kitu nya. Budak-budak bucinmu, aku ingin menghalalkanmu. Pertanyaanna untung awawena pintar. Akang, abi teh lain daging babi, maka jeung dihalalkeun segala. Aku teh manusia bukan daging babi. Kebanyakan di urang mah mengaku bahwa aku ingin menghalalkanmu teh seolah-olah bahwa perempuan itu daging babi jeung dihalalkeun segala rupa katanya. Maka satu mitsaqon ghalidho, perjanjian yang berat. Kalimat perjanjian yang berat ini Allah gunakan di 3 perjanjian. 1 antara Allah dengan Bani Israel. 2 perjanjian Allah dengan para nabi. 3 perjanjian Allah dengan manusia yang akad nikah. Teteh, aya keneh halo, kapungkur ibu ketika nuju nikah, milarian jodoh, milarian nyalira atau dipangmilariankeun? Dongkap nyalira luar biasa. Jika bumi we ayanya, jika bumi alhamdulillah. Alhamdulillah jika ka bumi we ayanya. Wih, jadi jeung nu kadok ka bumi. Tahu nu kaangenya teh. Nah, maka ini pelajaran para bujang, para bapak-bapak. Jadi masa training teh eleh ku masa simulasi langsung gitu nya. Jadi nu bobogohan lila nu kaheulakeun ka imah eta nu bakal dipilih ku mitoha makan kitu nya. Maka padahal tuh teu nyenak tabako mo. Nyenak naon atuh teh? Nyenak naon atuh? Nyenak silaturahmi, nyenak mas kawinnya. Langsung tak langsung nikah we teh. Sakaren. Ngasap mending nu kitu. Daripada bobogohan laminya. Siga lamun bobogohan lami mah siga peuyeum. Menjaga jodoh orang. Menjaga jodoh orang. Peuyeum dengan uningan mah sak peuyeum dirampaan terus dibelin teu. Pan kitu nya. Digayem sapali makan kitu nya. Dibelin teu. Berarti bagi perempuan yang bisa menjaga dirinya di rumah dan dia tidak bisa disentuh kecuali oleh calon suaminya, kecuali suaminya sudah akad nikah dengan bapaknya, itu teh bukan peuyeum. Barang-barang anu mahal disimpan di etalase. Sok barang murah tinggal. Barang murah nya aya di mana di emperan. Bu mangga kaosan diasaan heula beak 2 kilo meuli setengah kilo pan kitu nya. Aya suara motornya. Abi kaganggu sabna abi bakal lebat kena channel YouTube nya. Kayak ibu palajuan YouTube abinya. Oh mat ya. Promosi kang gini nya kumaha we carana urang teh. Ibu bapak sadayana, maka itulah perempuan. 1 memahami bahwa ini adalah perjanjian mitsaqon ghalidho. Yang kedua, hadirin rahimakumullah, kenapa penting kita belajar tentang ilmu rumah tangga? Yang kedua, selain dari rumah tangga itu disebut mitsaqon ghalidho sebagai perjanjian yang sangat berat dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah kenapa kita harus penting belajar tentang rumah tangga? Karena setiap manusia yang hidup di muka bumi ini bisa profesional di dunia pekerjaan tapi amatir di rumah tangga. Tidak tahu peran suami, tidak tahu peran jadi seorang ayah, tidak tahu peran menjadi seorang adik, tidak tahu peran jadi seorang kakak. Kegagalan pendidikan di Indonesia adalah menjadikan manusia yang hanya bisa berkarir saja. Dia lupa bahwa ketika dia di rumah, dia berposisi sebagai ayah. Ketika ayah istrina berperilaku sebagai suami. Ketika di rumah mertuana, dia berperilaku sebagai anak. Ketika dia di rumah ibunya, ayah adiknya, dia berperan sebagai kakak. Ketika dia ketemu dengan yang lain, dia berperan sebagai tetangga. Punten ibu, ayah murang kali bungsu, anak bungsu. Dia terbiasa dengan diade-ade sejak kecil nepikeun ka kawin. Bahkan nepikeun ka boga budak ge hayang disebut ade keneh.
Da tidak leutik disebut ade. Nepikeun ka kawin ge teu bisa mutuskeun. Hayang ngobrolkeun heula jeung lanceukna. Aa itu kudu kumaha? Da tidak leutik jadi adi gitu. Aya oge anak pertama anu terbiasa hidup mandiri, terbiasa memutuskan keputusan sendiri, terbiasa bertanggung jawab terhadap segala kehidupannya. Nikah jeung budak bungsu rudat ka dituna. Naon rudat ka dituna? Budak kahiji mah biasana lalaki itu lebih egois. Naon da tiba heula keneh anak mah praktek. Cok bu budak kahiji mah praktek bener teu? Cok taros teteh anak kahiji itu anak mah praktek. Contoh budak kahiji mah panas tiris riweuh da teu apa aku dikumahakeun. Bener teu? Bawang bodas digosok dipikeun ka dibaluh dipikeun ka bau daging teu budak teh. Da geus segala dibaluh ku jahe geus bawang bodas. Geus ku naon deui? Geus ku koneng mah ya budak gapais cenah kitu nya. Da ku sabab tadi panik anak kahiji itu mah praktek. Yang kedua anak kahiji coba anak kahiji awal-awal rumah tangga kondisi ekonomi masih kena ngarayap beda jeung anak kedua anu punten kondisi ekonomi agak membaik. Anak kahiji mah punten tuang saayana kadangkala ieu awal mula adaptasi teteh awal mula adaptasi jeung suami 20 tahun dididik ku keluargana dengan gaya sederhana. Lalaki 20 tahun dididik dengan gaya mewah ngahiji moal nyambung tah satahun mah. Maka ujian pernikahan itu di 3 tahun pertama. 3 tahun pertama lolos maka kadituna bakal nyaman. 3 tahun pertama salakina terbiasa mewah datang ke imah eueuh sangu eueuh nu masak baju sagala kudu nyeuseum sorangan rudat sagali tajong. Kenapa? Karena awal mula adaptasi, awal mula perkenalan. Maka disinilah penting belajar rumah tangga itu belajar tentang memahami pasangan satu sama lain. Laki-laki beda dengan perempuan, Bu. Laki-laki itu dari sisi kulit lebih kanal daripada perempuan. Kanal daripada perempuan. Beki kolot, laki beki kanal kulitna teh Kang. Maka beki kolot kuateun teu make jaket ge. Da kanal. Awewe beki kolot beki ipis kulitna teh. Buktinya apa? Lalaki dengan perempuan kulitna kanal lalaki perempuan kulitna ipis buktinya apa teh kalamun ketemu tadi we assalamualaikum salaman cipika-cipiki heula itu perempuan lamun popotoan hayang deket lamun curhat jeung indung hayang lunah leneh itu perempuan anak laki-laki moal bisa popotoan paling banter gaya anak laki-laki itu 2 mun teu kieu Enak tuh. Laki-laki mah kieu, moal mungkin laki-laki popotohan pada deket-deket moal. Laki-laki pa jauh-jauh kieu. Monoton gayana teh perempuan coba sok dipoto geus manyun ka gigih, manyun ka sisi, manyun ka luhur, panon ka dieu. Silih gabrug nya gayana teh punten ya, saya ningali di medsos. Kaki naik sebelah, turun sebelah, leungeun kieu. Kan itu banyak gaya karena kulitnya ipis. Lamun popotoan jeung babaturan ka dieu pada deket-deket, cepret. Lalaki moal siga kitu, pa jauh-jauh. Moal aya lalaki anu mineng selfie potong. Kecuali lalaki solihah. Aya lalaki solihah ya, aya nya hayangna teh kitu. Maka di sini kita belajar tentang ilmu rumah tangga adalah pentingnya untuk memahami pasangan kita. Pasangan kita diciptakan beda. Laki-laki laisa dzakaru kal unsa. Ari laki-laki beda dengan perempuan. Perempuan lamun stres, jika perempuan banyak pikiran, jika perempuan stres nyoros-cos. Banyak ngomong tanpa mikir. Perempuan. Kalau laki-laki ketika dia stres, ketika dia banyak pikiran, dia banyak berbuat tanpa mikir. Contoh, punten, kenapa terjadi perceraian tadinya? Karena perempuan ketika dia banyak pikiran, ketika dia stres, itu pasti nyoros ngomong tanpa mikir panjang.
sok sanajan lalaki geus eueuh, sok sanajan salaki geus eueuh, bari masak ngomongkeun lalaki terus. Siet kehead bebal teh naon pagawean. Nyos terus tanpa mikir padahal salaki geus ka mana tah kitu. Atawa kieu keheul ka tukang dagang ditawar teu dinawar wae, sajajalan teh ngutuk terus teh ngomongkeun terus. Ngomongna sorangan. Komo mau budak cek budak mama ngomong naon teu cenah ngomongnya terus. Karena memang perempuan kayak gitu. Perempuan itu ketika dia banyak pikiran, banyak ngomong tanpa mikir. Ngomong we terus ka mana meuni. Sehingga ketika di imah lamun capek-capek teuing budak teu daek cicing. Imah balala mitoha loba ngomong, nyoros cos kalau kang ngomong. Pikiran, Bu. Ataupun tan lamun ayeuna pikiran mah teu non nyarios mah teu nyoros cos, tapi naon? Update status mineng tapi ke titik-titik status nanti gitu leutik eta teh loba pikiran. Lamun awewe loba teuing update status ke loba pikiran. Itu berbanding terbalik dengan laki-laki. Laki-laki itu ketika laki-laki diam ke loba pikiran. Lamun lalaki update status 2 minggu ke loba pikiran berarti teh gitu. Lalaki masuk teh cek suami teteh. Ketika suami teteh sedang banyak pikiran, ketika Kang Ginggi, ketika saya banyak pikiran, hayang netet niis, cicing lekil. Naasnya para perempuan tidak paham itu. Karena logika bagi perempuan sharing is caring. Berbagi adalah kepedulian. Ari awewe mah ketika boga masalah geus hayang dipok-pokkeun langsung. Hayang curhat, hayang cerita. Beda dengan laki-laki. Laki-laki itu otaknya hoyong mencari solusi sendiri. Ngahuleng ketika tidak paham itu, suami banyak masalah di tempat kerjaan, balik ka imah hulang-huleng. Awewe na cerewet. Ditanya aya naon, aya naon, aya naon. Geus puguh lalaki teh stres. Dia stres sedang memikirkan sesuatu, kata mah ku pamajikan rudet. Di imah loba tatanya. Maka teteh-teteh kabayang untung suami istri Rasulullah SAW yang pertama adalah Khadijah. Kenapa dia sangat cinta kepada Khadijah? Karena Khadijah paham psikologi laki-laki. Ketika Rasul menerima wahyu ya, nyampe wahyunya. Aya makhluk malaikat pakai sayap, ikra heuas Nabi Muhammad teh balik ka imah. Ketika pulang ke rumah ngagibrig panas tiris narima wahyu, lamun istrina teteh geus rudet Rasul. Sabna bakal ditanya aya naon dia. Bakal ngomong siga kitu, tapi ternyata Khadijah paham psikologi laki-laki. Apa yang dilakukan Khadijah ketika Rasul ketakutan? Disimutan, disina tenang heula, sina istirahat heula. Baru ketika Rasulullah SAW setelah istirahat ditanya aya naon, nembe Rasul nyarios. Ari di urang, salaki karek can balik di jalan keneh geus dipelong. Pelong gitu. Asup ka imah tok. Assalamualaikum, waalaikumsalam, salaman. Begitu beres salaman ibu nyawas tos da stres teh tadi, loba pikiran teh tadi. Gas beak, galon saat. Sangu beak, duit pasakeun beak. Ceuk lalaki aing teu kaek balik gawe. Ieu geus nyawas pada akhirna balik deui kaluar deui. Sabnaon teu betah. Maka punten lamun suami pulang kerja karena dia capek, tong waka gegeberan, tong waka weng tong waka gegeberan. Sadiakeun heula air minum, cai haneutkeun heula, gaibak basian cai istirahatkeun, kasih minum, mandi, makan, geus makan bakal nyarios aya naon. Soket percaya buktikeun. Lamun suami capek ditanya abong teu edan tah? Abon teu ngamuk, dia sedang banyak pikiran, ku teteh diinterogasi terus. Kedeui atulah bakal kitu jawabanana. Karena itu bukan dia enggak peduli, justru dia peduli. Nyaah biarkan masalahku, aku yang selesaikan dulu. Engke geus ku abi teu katahan nembe abi nyarios ka bojo. Itulah psikologi laki-laki. Gitu. Pakat kunya teh suami teh siga kitu teh lain teu peduli. Ari urang mah nyangka teu peduli karena perempuan logikanya sharing is caring. Berbagi adalah kepedulian. Maka disinilah pentingnya memahami
pasangan supaya tadi tidak terjadi perceraian, tidak terjadi KDRT. Punten, kenapa terjadi KDRT? Karena tadi perempuan, Kang Herdi, perempuan itu ketika dia stres banyak ngomong. Laki-laki ketika stres banyak berbuat. Timinang dibanding mikir. Ketika di rumah tangga ada masalah, contoh kedaulatan keluarga diganggu oleh mertua misalnya, kedaulatan negara, kedaulatan rumah tangga diganggu oleh mertua. Ketika kedaulatan itu dihancurkan, misal istri nyerocos nyarios, suami ketika istri nyerocos nyarios, dia jempe teka tahan teuing. Seorang istri pasti berkata-kata kasar di luar kendali pikirannya, nepikeun ka dosa salaki ti mimiti kawin, ingeteun keneh, diungkapkeun poe eta keneh lamun kekeheul. Na mimiti dosa mitoha diungkapkeun ketika keheul. Tong bobogoh dosa mitoha, dosa tatangga diucapkeun ketika dia sedang marah. Karena perempuan adalah orang yang selalu ingat dosa laki-laki seumur hidup. Dia kan pernah lupa. Gitu ya. Sedangkan laki-laki ketika dia punya masalah, dia diam. Apa yang terjadi ketika perempuan terus nyerocos ngambek sedangkan salaki diam? Apa yang terjadi? Laki-laki tiba-tiba lamun aya panto, ini kena panto, bledang panto. Dia mau ngomong, tapi banyak buat leheng hanya sebatas panto. Tapi ketika panto itu ngebeledak, tidak meluapkan emosi dirina, teteh terus nyarios, apa yang dia lakukan? Nyamperkeun moal ngomong, mau leungeun jeplok gamplang. Ataupun kenapa terjadi pembunuhan di rumah tangga? Awena nyarios stres, lalakina jarang nyarios, jempe tiba-tiba mau peso tunclepkeun. Begitulah laki-laki. Maka berhati-hati dalam urusan itu, karena laki-laki sekali lagi ketika dia banyak pikiran, banyak diam tapi banyak berbuat. Cicing teu ngomong tapi loba berbuat. Tiba-tiba hancur kaca. Tiba-tiba ngalayang ngepiring jik perang badar. Wing gitu kan. Pupro. Moal ngomong lalaki memohang ngangin, tiba-tiba aya mataku ibu bu di bumi lamun bakal pipaseaeun sadiakeun bata sing panjang. Sing jangkung. Bebeja kasih aa lamun ngambek ieu bata beulahkeun. Tong neangan nu lain ieu bata beulahkeun. Tiba-tiba ke ngambek beledag, beulah batana jadi atlet karate kayak itu nantinya pannya. Jadi atlet karate. Apaan kitu punya jelema mak jami itu kalau perempuan itu lemah. Perempuan teh lemah ketika dia sedang harmonis dengan suaminya, lemah. Ngalu enon ngesian galon moal kuateun ke harmonis mah punten galon pangangkatkeun, tapi coba ke edan galon tembuh galon kulkas kaangkat ku nafsu mah irit galon digitukeun halese sedangkan gitunya bae ngageblagnya gawas punya atawa nepikeun ka kulkas kaangkat akibat dengan tenaga amarah pan gitunya. Begitupun lalaki kan itu mah berat amek makan lomari dihuapkeun pan gitunya. Maka lamun amek teh sadiakeun tadi bata. Begitupun suami gitu, Kang Gingin sadiakeun bata. Ketika ngamek teh beulahkeun di bata, jebret beulah. Cek Kang Gingin teh jadikan aku muridmu, cenah gitu. Jadikan aku muridmu. Jadi atlet karate cenah kan gitu. Maka eta panggil hadirin itu ya, hadirin rahimakumullah. Itu yang harus dipahami kenapa penting sekali belajar tentang rumah tangga. Yang selanjutnya kenapa kita mesti belajar tentang rumah tangga? Karena mohon maaf, lahirnya anak-anak terbaik, lahirnya anak-anak soleh, lahirnya anak-anak yang hebat itu lahir dari keharmonisan suami istri. Seorang anak perempuan dia tahu bagaimana mencari seorang pasangan dari sosok ayahnya. Abi hoyong ningal hoyong gaduh suami teh kudu siga si bapak. Ketika bapaknya mohon maaf tidak baik, maka apa yang ada di gambaran seorang anak perempuan dia ngabayangkeun, oh kieu lalaki teh, maka seperti inilah suami yang harus saya cari. Bagi anak perempuan. Bagi anak perempuan pula ibu
adalah sosok bagaimana dia jadi seorang ibu di kemudian hari. Lamun ibu cerewet, maka budak nage mau jauh cerewet, bahkan 2 kali lipat. Karena apa? Karena perempuan itu cerewet, ya nyarios, gegeberan punya. Dan itu perempuan banget. Lamun lalaki nu kitu solihah berarti lakina. Da laki mah jangan ngomong jempe. Bapak enjing abi nikah. Oh, heeh. Siap. Sakitu. Bapak-bapak mah mau loba ngomong. Beda jeung ibu. Mama enjing abi nikah nu mana salona? Nu itu teh, nu mau motor teh. Mau motor. Sagala diomongkeun, nepikeun kan nanyakeun mas kawina sabaraha. Itu na sabaraha, ieu sabaraha dan sebagainya. Kenapa ibu-ibu di rumah teteh we salaku ibu, jeung akang selaku suami. Kabudak nyarek sakecap bapak-bapak mah. Dede hati-hati sakitu cukup. Ibu-ibu moal bisa. Neng kade sia sagala di omongkeun ngaberele tah. Nepikeun ka ceuk budak indung aing gegeberan ngapoe jejempingan cenah kan gitunya. Maka itu kita harus belajar memahami bahwa keharmonisan itu perlu dibangun. Dalam rangka apa? Dalam rangka mendidik anak kita. Bagi anak perempuan tadi ayah adalah cerminan calon pasangan yang harus dia cari. Bagi anak perempuan ibu adalah cerminan bagaimana dia jadi istri. Bagi anak laki-laki ayah adalah cerminan ketika dia jadi suami. Bagi anak laki-laki ibu adalah sosok siga kumaha abi engke milarian calon istri. Gitu Bu. Maka tong jauh milarian jodoh temun ibu hoyong budak nanu soleh generasi terbaik tingali ibu harmonis teu di bumina. Lamun di bumina pagaweana pasea wae nya budak teh bilu pasea. Karena anak segede anak Kang Gin 0 sampai 8 10 tahun itu masa-masa menabung. 2 tahun teh ya nanti kita belajar. 0 sampai dengan 8 tahun sampai dengan 10 tahun sampai dengan 10 tahun masa-masa nabung. Apa yang dia lihat, apa yang dia dengar, suatu saat akan dia ucapkan tanpa kita duga. Teteh nyarios nyarios kasar ya punten ya. Tiba-tiba anaknya jadi kebun binatang, dikancing mencoplok gaik, sadetik gaik. Di mana dia tahu? Tinung nama jauh tim bapana. Di mana dia tahu cara kasar ke orang lain? Dari ayah memperlakukan ibunya. Dari mana dia memiliki sifat pemalu? Dari ayah dan ibunya anu eraan. Karena di rumah itu anak celengan. Teteh kecap saeutik tabungkeun ku budak dina otakna. Teteh nyarios sakedik nabung na otakna. Akang nyarios sakedik nabung. 10 tahun tabungan itu bakal dibuka oleh anak kita. Dan tiba-tiba dia ngomong sesuatu yang di mananya apa geus puguti urang eta teh tanpa kita sadar. Maka hati-hati di bumi di 0 sampai 10 tahun nyarios ulah ka mana-mana deui. Komo nyarios ngomongkeun batur. Ya, ngomongkeun batu. Saya sering katakan bahwa ibu-ibu kade dosa ibu-ibu teh nu sering teh naon? Gibah. Betul, gosip. Dan mukodimah ngagibah naon? Mukodimah na ibu-ibu lain sing ngomongkeun. Ieu mah lain sing ngomongkeun. Terus kok ngomongkeun eta kitu teh. Ya, mukodimahnya siga kitu. Cek naon? Lain sing ngomongkeun ieu mah. Eta teh ngomongkeun nya teh. Lain ngomongkeun ieu mah pienteungeun. Mukodimahna teh eta. Mukodimah padahal mah eta teh ngomongkeun. Ya pi gitunya. Maka ibu-ibu hati lisan ini yang harus dijaga. Dan keharmonisan suami istri pun dijaga dari lisan seorang istri. Suami Allah titipkan satu keajaiban bagi seorang wanita. Ketika dia gadis Allah tidak titipkan itu. Tapi ketika dia sudah menikah Allah titipkan satu keajaiban yang dia dekat dengan doa apa? Lisan. Cariosan. Budak lompatan. Cek ibu naon? Kade gebis padahal mau pilabuheun budak teh. Ku sabab cek teteh kade gebis kaaminkeun ku malaikat gedebut lah Bu. Apa kata aing juga? Cenah gitunya. Bisa jadi di
kabulku malaikat. Atau ketika budak tetekelan nyampak aya dina loteng budak ibu teh misah, itu budak kena monyet misah sih gugulantungan dina suhunan. Apa yang dikatakan? Turun gebis cek malaikat teh amin gedebut teh labuh pan gitunya akibat lisan ibu. Apa yang harus kita katakan ketika anak kita gugulantungan misal naik kaluhur bu, kalimat yang lebih positif. Naon wih aa hebat bisa naik karena kenteng cik bisa turun, itu lebih positif dibanding turun segawat labu gedebut teh labu pan gitunya. Maka lisan ibu yang harus dijaga. Bisa jadi anak soleh itu tina lisan. Maka yang terakhir kenapa kita nanti part 2 ada ya. Kenapa kita, karena saya durasinya 30 menit. Kenapa kita harus harus benar-benar bisa mementingkan ilmu tentang rumah tangga. Kita faham ilmu tentang rumah tangga karena di rumah tangga aya setan. Allah memulai kalimat pernikahan dengan kalimat wa min ayatihi, dengan tanda-tanda Allah. Itu bukti bahwa pernikahan harus diawali dengan mengagungkan kalimat Allah, karena di pernikahan itu ada setan yang mengganggu. Ada setan khusus namanya dasim, setan yang menggoda rumah tangga. Naon Kang tugasnya? Tugasnya adalah menyatukan yang terpisah, memisahkan yang bersatu. Kebobogohan menigoda supaya bobogohan, supaya berhubungan suami istri, supaya ngagunakeun jalur orang dalam. Uning Bu, jalur orang dalam supaya nikah teh abis sering ngobrol Kang ka budak bujang kumaha cenah carana nya nikah yang kawin jalur orang dalam. Naon jalur orang dalam teh? Punten dihamilan ti heula kan gitunya. Jalur orang dalam eta mah. Tong bobogoh make mas kawin diajak ku mitoha diriungkeun cek saya teh gitu. Sabab naon make orang dalam eta kan pertanyaanna sanggup narima siksana teu. Sabab punten jalur orang dalam seperti itu adalah dosa turun temurun. Anak hasil perjinahan tidak sah menerima waris, tidak sah diwalian ku bapana. Tidak sah diwalian ku bapana. Kusaha tu walina? Dek wali kukun ngebayar. Penting mah teu sah diwalian ku bapana gitunya. Nah, maka di kadinya tadi ngomong naon teh? Ada setan yang menggoda namanya dasim. Ketika sedang papisah digodakeun supaya ngahiji. Ketika ngahiji digoda supaya papisah. Keutamaan setan, keunggulan setan ketika setan rapat di waktu malam. Teteh Akang, setan itu setiap malam selalu rapat di luhur. Laporan. Ni madza fa'atu? Poe ieu geus ngalakukeun naon? Abi geus ngalakukeun jelema nepi ka mabok. Abi geus ngalakukeun jelema nepikeun ka naon? Tawuran. Abi geus ngalakukeun jelema nepikeun ka maling. Maka jawaban raja setan labas. Geus lah biasa nu kitu mah. Setan nu kadua ditanya, "Madza fa'atu? Apa yang sudah kamu lakukan?" Setan nu kadua ngajawab, "Fa'atu kadza kadza wa kadza." Abi geus ngalakukeun jelema supaya ngalakukeun maksiat nu paling parah. Nepikeun ka jami eta ngabunuh. Maka jawaban setan labas. Biasa aja. Maka ditanyalah setan nu ketiga, "Madza fa'atu? Apa yang sudah kamu lakukan hari ini?" Geus ngagoda naon poe ayeuna? Maka setan nu katilu ngajawab, "Abi geus ngalakukeun misahkeun dua pasangan sehingga di waktu malam teu saling patanya." Maka jawaban raja iblis, "Ni'ma anta." Naon cenah? Mantul. Mantap, keren. Maka teteh Akang lamun pasya tengah peuting kemudian papisah ranjang nepi ka teu ngobrol, ceuk raja setan, "Yes." Ceuk raja setan, "Yes." Nepikeun ka teteh atau ibu nepikeun ka najong salaki, kan itu senyingkah. Nah, itu teh geus setan teh yes. Dan itu banyak terjadi di malam hari. Akibatnya apa? Setan faham ketika perasaan ibu rusak, maka rusaklah semua rumah tangga. Karena setan menggoda di rumah tangga paling banyak ke siapa? Ke ibu. Cek setan, hati-hati ibu-ibu. Kumaha carana saya merusak satu rumah tangga? Saya menggoda dulu perasaan ibunya.
Dengan apa? Dengan menitipkan rasa lelah di hatinya. Asa pang capekna salam dunia, asa pang ripuhna salam dunia. Maka satu kata yang sering keluar ti ibu-ibu, anu jarang keluar ti bapak-bapak, naon cing? Meni asa calarape. Calarape ieu teh. Saya teh saeutik, calarape. Kakek hudang sare geus calarape. Setan tahu titik lemahnya di inung, titik lemahnya di ibu, maka Allah titipkan calarape itu kalimat ibu. Perasaan ibu rusak, maka datanglah ibu-ibu healing, maka datanglah ibu-ibu piknik pegawaian teh, datanglah ibu-ibu pegawaian teh ulin, lain ulah gua ngapain teuing atuh piknik ngapain teuing kan kitu nya, lain ulah tingali ibu zaman baheula, sok ibu-ibu baheula boga budak 5, boga budak 6, bahkan boga budak 12. Ayahnya punya nini abdi wae boga budak 12. Tapi kan ka budak bungsu di budak kagenep nih ka budak 12 mah sarua jeung incu barang. Punten kolot baheula mah 12. Punten kolot baheula aya mejikom. Teu aya. Hayek nyangu niu plasau. Hu. Seuneu teu hurung irung bau haseupan. Can aya kulkas acan. Saya masih cuci acan pernah nini zaman baheula yang healing teu update status ini baheula healing dulu guys moal aya tapi sabarna luar biasa nya boga budak 12 ngalahirkeun 5 tahun tapi keun ka budak kagenep teu karasa nyeri cenah geus kulogor teh minang teuing bagi nguliat kieu ini cenah kan kitu nya atawa bagi bersihin hacih gajeleng budak nu ka 12 mah keulin kieu haci ini teu gajeleng. Nepi ka budak 13 mananya, mamah rek lahir moal isuk nah kan. Bakat ku minang teuing da budak kahijin ka 3 nyeri teh sok cobaan. Kayak budak ka 5 mah moal nyeri maksudnya anggar nyeri. Kahadeun rahimakumullah, betapa perasaan-perasaan itu yang harus kita jaga dalam rumah tangga supaya naon? Supaya kita bisa menjadi keluarga teladan. Sabab naon punten. Anak-anak soleh itu lahir dari rumah tangga yang soleh. Anak-anak soleh itu lahir dari keharmonisan pasangan. Bisa jadi punten anu matak budak Gusti hayang abinya jadi ustad. Ya Allah abi hayangnya jadi ustazah. Bisa jadi naon? Ningali perjuangan bapakna. Ningali perjuangan indungna. Ningali perjuangan indung bapakna menegakkan agama. Da bapak mah batan kieu bisa na jang nyi. Bapak mah teu siga batu nu bisa nempikeun agama bisa. Maka cek budak insyaallah saya ingin seperti ayah saya dengan kemampuan saya. Ada selalu pelajaran yang disampaikan ke anak tanpa kita ngomong apa? Interaksi kita dengan suami, interaksi kita dengan istri. Cara kita memperlakukan suami, cara kita memperlakukan istri itu adalah pendidikan abadi bagi anak kita tanpa kita sadar. Kenapa anak kasar di luar? Karena bisa jadi indung bapakna kasar di jero. Kenapa anakna galideur? Amanna galideur? Babagian katajong segala rupatanya. Saeutik si eta mah katajong pagaweana teh takop aya gelas kajejak pan nya teh takop aya kajejak. Bisa jadi galideur di imahna indung bapana atau bisa jadi sejak kecil tidak pernah belajar jalan itu pakai naon? Naon kitu ningan bukan stroller. Jalan tapi ange roda kan ya anu mulilit kitu teh nya. Bagi saya jangan pernah menggunakan itu. Kenapa kajian ku awi kajian cepengan kieu? Kenapa? Karena dia tidak tahu ruang. Akibat make nu kitu nya make apa? Jalan siga kitu, dia tidak tahu itu bakal asup moal. Ieu teh leutik, ieu teh lega atawa leutik akibat naon make nu kitu. Anu pada akhirna tadina make nu kitu ceuk urang makona pantau teh asup. Otak dia naon? Moal da terbiasa make nu kitu. Mata ketika aya gelas segala kajejak bisa jadi diajarna make nu kitu. Da teu katingali teh apaan. Itu. Maka di sini kita belajar tentang rumah tangga, apalagi nanti punten cara mendidik anak itu beda-beda. Mendidik anak laki-laki beda dengan anak perempuan. Urang disawakeun. Kadang-kala gede amek ke budak laki mah nya. Budak awewe mah bageun.
Kok budak lalaki mah. Budak lalaki lamun telat balik diinterogasi tah. Di mana heula? Wah, maknya kerja kelompok jam sakieu. Padahal bener kerja kelompok. Tapi budak awewe, "Neng, di mana kerja kelompok?" Oh nya, percaya. Kata-kata urang ka budak awewe percaya, ka budak lalaki mah teu percaya. Da budak lalaki mah bango cek ibu teh kan kitunya. Ti leutik budak lalaki umur 5 tahun teu daek cicing. Motah sagala dicoo. Budak awewe cicing, tinggalinya si Itung nih bageuh budak awewe teh. Teh nya budak awewe. Da budak lalaki mah beda. Anak laki-laki itu bageuhna di umur 20 tahun teh. Lamun ti 0 nepi ka 20 tahun bango tek teh teuing bae. Da emang siga kitu. Da otakna beda. Anak perempuan itu otaknya berkembang seiringan. Otak kanan jeung otak kiri teh bareng dia naon berkembang teh. Sehingga budak awewe mah dibaca ieu naon? Jadi iklan. A B C D E F G H bisa diajak. Anak perempuan, anak laki-laki mau bisaeun. Anak laki mau daek cicing ti 0 sampai 8 10 tahun mau daek cicing. Muing. Bagi anak laki-laki nu kieu lain aqua. Naon nu kieu? Setang motor. Bagi anak laki nu kieu naon? Alat pukul. Bagi anak perempuan nyahoeun ieu teh aqua pagi minum. Anak laki-laki moal apaleun. Anak laki-laki apal, anak perempuan apa ieu teh meja. Pagi nulis. Anak laki-laki nu aya dina otak naon? Ieu teh mobil. Didorong ka itu ka dieu teh cicing. Begitulah anak laki-laki. Kalau tidak paham itu urang bakal jadi toksik. Apa toksik? Racun. Bakal ngadidik budak teh gede amek. Da kusabab teu apa teh beda dengan kita tahu. Kalau kita tahu moal gede amek, paling gede huap. Kenapa? Karena saya sering ngomong ka istri saya, "Neng, bebeb," nyebutna ibu naon nyebutna Bu? Ka suami, ai. Beb, ai atuh panggilan teh. Ai ele keneh kudu bogohan nya. Nu bogohan mata-mata nyebut ka bogohan teh bunda lah meni geuleuh. Nigeuleuk. Aya nu kitu teh nya bunda sayang anu geus kawin maneh nyebut teh. Meta romantisnya kitu nya. Jadi kadinya sadiakeun ketika mau ngambek mau di rumah itu ketika mau ngambek sadiakeun sangu sing badag. Keuheuh ka budak am. Amek teu kalampiaskeun awak badag pan leuwih ngeunah. Tibatan amek gede amek ka budak, mending gede kuap. Genut-genut atau puguh pan gitunya. Berarti berkembang ketika menikah teh berkembang. Komo deui geus boga budak 2, hese hayang begang deui teh. Tong boborah dahar sop buah kayak ngameuna we geus kabegenutan pan gitunya. Alah seungit sop buah geus kabadagan 2 kilo. Kan aya nya kitu nya. Ngame mie cenah moal kena mie cenah ngabadagan mie na daharna mamna mie na samangkok ngabadaganna 5 kilo pan kitu nya. Jadi daging langsung ketika buka anak sudah punya anak 2. Karena seperti itulah wanita ketika sudah menikah beda beda bobot kan ya beda dengan laki-laki. Laki-laki mah geus kawin ngabegangan. Beda jeung perempuan geus kawin ngareke ngabadagan berbobot nepikeun ka nu tadina jiga biola ayeuna mah jiga goong mah gitu. Dem gitu. Awas sebelum nikah masih jiga biola kan lu cenah mi jiga biola. Sanggeus buka budak 2 kalau jiga goong kan gitu nya. Tapi itulah perempuan, wajar. Apalagi habis punya anak. Hamil punya anak. Wih. Gara-gara siapa ya? Mam 5 mangkok tehnya teu karaos bagi 5 menit kudu angeus pan gitunya ada budak itu kayak am kieu teh pan gitunya angeus teh capek-capek acan pan sakapeung mah nya sakapeung mah da bobo kasa inget ka sakapeung nuju ngenenan kieu naon lapar dihuapan teu karasa dihuapan teh beak 3 piring atuh pan gitunya atau makan rusuh pan gitunya. Maka disitulah pentingnya kita belajar tentang ibu rumah tangga. Insyaallah kita lanjutkan minggu depan. Yang jelas kesimpulan dari saya, kenapa ini penting belajar tentang ibu rumah tangga? Satu, bahwa rumah tangga itu bukan rumah duka. Rumah tangga itu bukan tempat pasea, bukan tempat yang imajinasi. Karena itu namanya rumah makan. Dia bukan rumah tangga. Bukan tempat pasea karena itu namanya rumah sakit. Bukan pula tempat yang sederhana kayak itu rumah makan sederhana.
rumah tangga itu agak tempatnya tangga yang ada tangganya gitu ya. Nah, yang ada titiannya, maka harus belajar. Yang kedua, rumah tangga itu ada perjanjian kita dengan Allah. Maka harus pahami itu. Ketika teteh amek ka suami, yakinlah itu amek ka Allah kade. Akang ketika amek ka istri, itu sejatinya ngamek ka Allah karena sudah berjanji mitsaqan ghalidha. Yang ketiga, karena keharmonisan suami istri, keharmonisan pasangan menentukan kualitas anak di kemudian hari. Demikian yang bisa kami sampaikan. Kita lanjutkan di bulan depan ya kan ya, insyaallah di tempat yang sama. Kami mengundang kepada semua teman-teman yang ada di sekitaran daerah Jalan Cikuray ya, Jalan Cikuray untuk bisa hadir di apa namanya? Nomor sebiji kan gitu. 49. Nomor 49. Jalan Cikuray nomor 49. Di dekat Jalan Cikuray ya. Jadi teman-teman yang nonton atau teteh-teteh yang lain, kita ketemu lagi minggu depan atau minggu depan ya ada ya. Minggu depan kajiannya setiap Senin sore. Senin kan Kamis ya. Senin Kamis sore di sini dengan saya sebulan sekali tiap hari Senin. Minggu ke-4 dengan saya. Dengan ustadz yang lain itu setiap Senin dan Kamis ya. Kalau abdi jami pamisang abdi tiap Senin minggu ke-4 tiap bulan insyaallah. Demikian yang bisa kami sampaikan. Salam hangat kami buat keluarga masing-masing di rumah. Bagi yang sudah punya pasangan, bagi yang belum punya pasangan, ngobrol jeung indung suku lah ya. Ulah jeung indung budak. Kang Herdi, mohon maaf kita ketemu lagi minggu depan. Kita bawa calonnya Kang Herdi ke sini. Kalau tidak ada nanti tanggung jawab Kang Gingin mencarikan pasangannya di sini ya. Mudah-mudahan dapat calon orang dia. Dan ibu-ibu bagi yang punya anak gadis, tolong dibawa anak gadisnya supaya dapat jodoh di majlis ilmu. Demikian bisa kami sampaikan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.